salajengna waqul sareng pek ngucapkeun anjeun atanapi sareng pek ngangaranan anjeun kana fi'il madi nakison kungaran dina nakis. Surah kumaha fi'il madi dinamian fi'il dina nakis. Ini tutima lamun ditungtungan. Tegesna lamun di lam fi'ilan eta fi'il madi bihi kusapalihna huruf wai. Jadi kul teh ae sammihi nakison. Kul pek ngangaranan anjeun kana fi'il madi nakison kana bina nakis. Surah kumaha fi'il madi dinamian bina nakis teh. Ini tutima lamun ditungtungan eta fi'il madi tegesna di lam fi'ilan eta fi'il madi teh bihi kusapalihna huruf wai. Jantan di mana-mana aya fi'il madi ditungtungan kusapalihna huruf wai mangka dinamian fi'il madi bina nakis atanapi dinamian fi'il madi mu'tal lam. Naon pangna dinamian bina nakis linuqsani akhiri hurufihi halatal jazmi. Lantaran kurang huruf terakhir nalika jazm sapertos lam yagzu lam yarmi dibuang lam fi'ilna. Asalna yagzu aya wawuan, yarmi aya iyaan. Jazmkeun ku lam buang huruf elatna lam yagzu lam yarmi. Au linuqsanil harakati minhu halata rafi atawa kurang harkat tina eta fi'il madi nalika tingkah rafa. Yagzu asalna yagzu sukunkeun wawuna janten yagzu. Yarmi asalna yarmiyu eta ge sami sukunkeun iana janten yarmi. Atanapi elatna teh li khuluwi akhirihi minal harfis sahihis sabiti fi kulil ahwal. Kulantaran kosong huruf akhirna tina haraf sahih nu sok tetep dina setiap tingkah. Pangna kosong pan huruf elat tungtungna. Oke, deui disebutkeun fi'il dina mu'tal, mu'tal lam. Liwujudi harfil illati fi muqabalatil lamil lati hiya minal hurufil asliyati lil kalimah. Lantaran wujud haraf elat dina palebah lam fi'il anu eta lam fi'il teh termasuk huruf asal kana eta kalimat. Malah sok dinamian deui wa yusamma aidon dzal arba'ah. Sok disebut fi'il dzal arba'ah. Ngagaduhan 4 huruf. Likauni madihi ala arba'ati ahrufin ingda isnadihi li dhamiri nafsika. Lantaran fi'il madina netepan kana 4 huruf nalika diisnadkeun kana dhamir mutaharik marfu. Sapertos gozawutu romaitu khasyitu. Nu kaopatna nyata wa kana rabi'u dhamirul fa'ili. Luka opatna nyata dhamir fa'il teh dhamir mutarik marfu. Tah fi'il bina nakis aya 5 bab.
Sami we cara fiil dina misal. Kahiji fatah ain fiil madi domah ain mudore. Da'a yad'u. Kadua fatah ain madi kasroh ain mudore. Roma yarmi. Katilu fatah ain fiil madi fatah ain mudore. Ro'a yar'a. Kaopat kasroh ain fiil madi fatah ain mudore. Baqiya yabqa. Kalimat domah ain fiil madi domah ain mudore sarua yasru. Wakul pek ngangaranan anjeun kana fiil madi nakison kana bina nakis. Surah kumaha ini tutima lamun ditungtungan tegesna di elam fiilan eta fiil madi teh bihi kusapalina huruf wai kagoza seperti lafaz goza qauluhu wa nakison. Janten di mana-mana aya fiil madi di lam fiilan ku sapalihna huruf wai di lam fiilan ku sapalihna huruf wai maka dinamian fiil bina naqis atawa bina mu'tal lam. Pangna disebat nakis, elatna di tengahnya hartos nawel. Elatna karena kurang akhir hurufna nalika jazm. Elatna karena kurang akhir hurufna nalika jazm. Contoh lam yagzu. Atawa kurang harkat atau kurang harkatna nalika rofa atawa kurang harkatna nalika rofa. Contoh yagzu contoh yagzu nganggo waw tuntungna. Atawa kosong akhirna tina haraf soheh atawa kosong akhirna tina haraf soheh nusok tetap dina setiap tingkah. Nusok tetap dina setiap tingkah. Pangna disebat mu'talam. Pangna disebat mu'talam karena wujud haraf elat dina lam fiil. Karena wujud haraf elat dina lam fiil. Karena wujud haraf elat dina lam fiil. Aribabna ayat 5. Hiji da'a yad'u. Dua roma yarmi. Tilu ro'a rengkol entog alifna. Ro'a yar'a. Opat baqiya yabqa.
5 sarwa yasru. 5 sarwa yasru. 5 sarwa yasru.